Tahun bulan istighfar. Aya di nu teu gaduh putra? Aya. Sok, sik seueur istighfar. Sanajan geus sepuh, asal bapana we kuat keneh. Lamun caroge urang geus teu kuat, ubaran. Tuh kapan rasa dengan di Batu Susun aya AA, tuh sumping dengan AA. Tuh, lengkap tadinya. Engke bakal diwartosan ku akar kawung, akar kalapa, akar eulih, akar jampe. Kagubi digodok. Lamun cara bae urang geus ngeluk heula mangyatin eta wowolan ku eta jajak deui gitu. Jeung bakal gaduh putra eta aya ningali Nahdlatul Hayawan. Aya kitab nanggung teh. Akar jambe, terus akar kawung, akar eulih, akar kalapa. Mah eta haluras kabeh tapaul urang NU masuk tapaul. Aya di sarogena geus leuleus. Ubaran. Ubaran. Tos.